Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi sahhalal hajja ila baitihil haram wa awda'a fi qulubil mu'minina syauqa wal hanina ila ziyaratil masyairil idham. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil kiram wa ala man tabi'ahum bi yaumil qiyam, amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihil kiram wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyam, amma ba'd. Wa qad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-ghazi fi sabilillah wal hajj wal mu'tamir wafdullah, da'ahum fa'ajabuhu wa sa'aluhu fa'atahu. Wa qala an-nabi aydan, al-hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Qila wa ma birruhu, qala it'amut ta'am wa tibul kalam. Al-Qur'an wal hadis wallahu a'lamu bihima. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah ya rabbal. Pangjajab acara anu kupribados dipihormat al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus kula wargi ageng Pondok Pesantren Husnul Khotimah Kang Haji Mu'tamad LCMPD Al-Hafiz Iwah Sadaya Sipitas Akademina, kitu deui pimpinan Pondok Pesantren Al-Multazam, Al-Mukarramun sepuh simpuring Bapak MUI, hapunten manawi teu tiasa diwincik hiji-hijina, tapi insyaallah sakedik tegirangan rasa hormat pribados. Anu sami urang doakeun mugi-mugi guru-guru urang senantiasa diparinan panjang yuswa dina kataatan, sehat wal afiat, istiqomah ngabimbing urang sadayana. Tehilap alhamdulillah oge sami hadir pun Bapak disangka nurib kali Pak Kiai Anas pun Mama, ibu-ibu pangjejeh di dayeuh pangawasa di desa, luluhur di lembur kersana Bapak Kuwu miwah perangkat. Anu sami hormateun pibados, urang doakeun ibu-ibu aminah sing ikhlas sing keras, mugi-mugi Bapakku diparinan teras panjang yuswa, sehat wal afiat ya robbal. Terkhusus
pun lanjut sepusim kuring calon tamu Allah bersama Bapak Dr. Andes di Tarmi di MSI kali Ibu Asri SPDI sepuh kurang sadaya Ibu Tarinah calon tamu Allah kepada angkat sababar waktu kapayun insyaallah urang sami doakeun perjalanan di parinan lancar sehat sing betah di Mekah. Bingung aya amin tadi ujungan sering sing betah. Kenapa betah itu penting? Sabab betah teh buahna tumakninah. Berapa banyak orang yang berangkat hajian umrohan kali kedua dinten geus naroskeun irah balik. Maka doakeun sing betah tumakninah. Wangsul deui kalemah zai nyandak haji hajah mabrur mabrur. Amin ya rabbal. Nutu acan mangka aya urang sami doakeun mugi-mugi urang sadayana annallaha yarzuqana jami'an ziyarata ila Makkah wal Madinah fi lutfin wa afiyatin ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah summa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ibu bapak hadirin wal hadirat anu sami mulia, waktos asarna tabuh 7 menit menawi. Insyaallah sada acan tabuh 3 kedah tos beres margingkin aya kegiatan musafahah diteraskeun salat asar berjamaah. Isin tos halal bihalal hajian teh salat asar. Aya ungkapan Arab nyebatkeun idza talal majlis kana lisyayatini fihi nusib. Kalau satu majlis terlalu lama maka nu dongkap teh setan. Maka ibu alih ngobrol teh ulah lami teuing nu dongkapna ibu sing teu percanten ngobrol jeung tatanggi mimiti mah obrolan teh sae makin lila ngobrolna makin teu camplong mulai ngomongkeun ustad kosok ngomongkeun ustad belah mana jamana makana supanten teu kasumpingan setan ulah lamit teuing katambi insyaallah nu bade angkat katana suci lain jalma samanea jalma dua. Beliau guru kita tos syarat dengan ilmu annahu yadri wa yadri annahu yadri. Beliau sudah sangat paham tentang rangkaian ibadah haji kumai sakitu abdi teu kirang payus upami ngawurukan kaitan bag-bagan hajian urang mah hadir di ieu majelis bade ngiring doa hacarana halalun bihalalin walimatus safar bahkan safaliri bahasa menyebutkeun teh walimatul wida pesta pamitan margi persis tadi kupah haji tos didugikeun ari nu angkat hajian teh teu aya bentena sareng bade maot ibu-ibu sok nu bade maot persis jiga ayeuna ieu nu seueur nu dongkap seueur diriung-riung ku batur ku dulur ku rencangan kin tadi tos aya silih hapuntenan istihlal istibro istid'a upami nu maot ruk diriung-riung di dieu ibu sami sok aya silih halalkeun halal bihalal aya terus ngabri dijajab ka kuburan dong ka kuburan mayit dikubur nu nganteur wangsul deui engke Pak kasepuhan Kang Diding sareng ibu sadayana bakal diantur ka Jakarta geus datang ka Jakarta aranjeunna mah lebet kana pesawat urang mah balik aya nu ampir deui ka Taman Mini heula. Itulah hajian, itulah walimahan, itulah latihan maut. Maka dan ternyata ibu-ibu seyaktosna kita apapun jabatannya, berapapun banyak kekayaannya, ujung-ujung nama maut. Maka sing saja menu hayang latihan maut hajian.
maka orang doakan ibu-ibu mudah-mudahan tadi parantos didugikeun urang silihalakeun man akramal tuyufullah sahaja manu ngamuliakeun tamuna Gusti Allah maka insyaallah akramahullahu yaumal qiyamah urang bakal dimuliakeun deui ku Gusti amin ya rabbal anjeunna bakal janten calon tamu Allah tamu Allah tetilu ibu-ibu al-haju nu hajian wal mu'tamiru anu umrohan lajeng jami anu berjuang di jalan Gusti eta teh tamuna Allah punten bujeng-bujeng tamuna Allah urang nembe janten tamuna Kang Diding bege tos diajeng-ajeng leres teh dongkap enggal dicalikeun enggal dituangkeun bahkan tadi teu acan aya nu kabagian porsi langsung dipangnyadakeun ku anjeunna nyalira luar biasa engke wih insyaallah urang bakal dibere amal ngarep-ngarep Kang eta ngaranna teh cek sepuh simpun di Sampurama ngaranna teh almarhum Pak Haji Mutakin beliau sering mengatakan takwa ngaletak nyamawa. Baik ibu-ibu Kang Diding kalih reng-rengan calon tamu Allah ayeuna nuju ngalaksanakeun sunnah Rasul ihya sunnah man arada bikumus safara falyuwaddi ikhwanahu aw jiranahu fa inna du'aahum yanfa'ukum khaira sahajami anu bade safar bade lelempangan maka kedah nuhungkeun izin pamitan Bu, halo, bade angkat-angkat teh pamitan nungkeun widi komo ieu bade hajian. Ikhwanahu au jirahnahu kare rencangan kata tanggi naon margina Kang fa inna du'aahum yanfa'ukum khair. Doa-doa urang nu hadir teh sangat bermanfaat Kang Kang Iding sakulah wargi. Engke teh misalna Kang Diding di ditu teh pendak lebet ka Madinah heula da gelombang hijinya. Lebet ka Madinah aya 42 panto sing teu percaya hitung dewek. Asup panto ieu kaluar panto nu sanes bingung. Doa kita hari ini akan nyetrum ka anjeunna doaan. Insyaallah. Kelebet di komo ka Mekah masih langkung seueur 120 panto lebet panto ieu kaluar duka panto mana bingung atanapi apapun yang dialami beliau dan keluarga pada saat inilah doa itu akan nyetrum nanti amin ya rabbal maka ia penting walimah penting ulah ieu maka mana tutara PPJ akhirna aya kitu ki dirompok teh tetangga teh teu apal-apal azan taetah pentingna nu kahiji terus informasi tadi mau kidan deui nu didugikeun ku Kang Haji leres ayeuna teh ibu kuota dunia teh berkurang tepi biasana Saudi Arabia masihan diangkat 3 juta kangge jamaah sadunia ayeuna mung 1 juta jalmi anu diparinan kesempatan angkat ka Saudi upami Jakarta Indonesia komonya tadi tos didugikeun 100.050 hiji jamaah biasanya di angka 221 jamaah kirang nage sabaraha puluh persennya hampir langkung ke 50% tina 100.050 jamaah nu angkat di Kuningan pangseurna di Jawa Barat 17.678 kalebet 457 jamaah Kabupaten Kuningan 18 kecamatan Jalaksana si manis gitu saudara Kang aya 5an nu bade angkat wayahna ibu-ibu bapak-bapak nutos daftar karena jalaran kuota nu masihan sanes Indonesia nu masihan kuota teh termasuk yuswa 65 tahun teh sanes Menteri Agama ibu-ibu tapi langsung ti Saudi ke adaptasi kene kana virus maka hampura nu yuswana 65 tahun kalebet ibunya caroge teu janten angkat eta mana nuhun aya kasepuhan nu teu cios angkat insyaallah dailah rahasia Allah haji itu memang panggilan Pak urang sing nampi mana kitu ge Allah can ngeresakeun tos eta we tong seueur emuta engko mubari jeung satwa sangkinu teu sae mah justru ieu latihan haji latihan supanten urang jadi jami anu ikhlas nampi papasten ti Gusti Allah makana tong kaget ibu-ibu
nutos daftar nyobian ngabika aplikasi pintar haji pintar dina HP estimasi keberangkatan ulah kaget aya jamaah sim kuring Ustad kuring mangkatna tahun 2060 hiji cenah sabab kuota nu diage masih kuota ayeuna nu teu normal teh ya insyaallah kena ngecek kuotana meuning tahun hareup urang doakeun mudah-mudahan suasana semakin membaik amin ya rabbal ayo pami daftar ayeuna ya kira langkung lah waiting listnya dugi 18 tahun kapayun ibu lamun hoyong tereh gampil mangga ngiringan ONH plus naon bu? ONH plus ngan beda saeutik biayana teh nya upami Kang Diding mewah reng-rengan mah di angka 40 juta anu ONH plus mah ngan 8.500 lah ya kirang langkung mun dikonversinya di angka 130 jutaan gitu mangkat nage telami 3 tahun nungguan anak kirang langkung yang nungguan keneh tapi rada mending rada teh beres silahkan ibu-ibu eta minangka informasi hadirin wal hadirat anu sami mulia tos tabu setengah 3 deui anak-anak alhamdulillah. Baik ibu-ibu abdi Rasulullah hadir di tengah-tengah orang teh sakieu guyubna subhanallah itu nu dina emperan bumi aya dina calikna kursi aya nu di paliwetan aya anu kenang ketuur nanggeui gado anu kenundutan anu keur nyobae HP geus ulah diganggu eta teh keur maca Al-Qur'an dina HP. Iya nu hadir teh kabagi tilu manawi Kang hiji anu bade angkat haji nyaeta Bapak Diding kalih reng-rengan anu kadua anu atos angkat hajian anu katilu anu tacan mangkat ieu nu lobana teh nu tacan mangkat anu geus mangkat baik kumaha carana ieu materi kahiji atuh anu tos hajian mudah-mudahan ngajaki kahajianana anu teu acan hajian makin mantep niatna anu can hajian sugan-sugan kabita hayang mang eta kitunya anu kahiji kangge Kang Diding mewah reng-rengan teu seueur Kang anu hoyong didugikeun ku sim kuring cekap 5 wae nya satu anjak angkat katana suci aya 5 perkawis anu sae dipidamel anu kahiji tubu ilallah naon cenah Bu nyeueurkeun tobat ka Gusti kenapa karena dosa bahasa Arabna ismun jama'na asam saur qomus Al-Qur'an Raghib Al-Isfahani mana asam teh tertunda terlambat jadi lamun hirup loba keneh dosa maka akan terlambat datang kebaikannya ibu udur tos 90 tahun teu sae-sae pariksa bising aya to dosa nu can ditobatan sabab dosa memperlambat datangnya kesembuhan nu usaha geuning geus itu geus ieu teu hasil keneh be pariksa bising dina usahana aya dosa nu can ditobatan sebab dosa akan memperlambat datangnya keberkahan. Begitu juga kita hidup akan hajian supaya tidak terlambat kebaikannya Allah datangkan maka yuk seueurkeun tubu ilallah hakikiahna ka Gusti Allah syariat sareng papada jalmi tadi parantos dijugikeun ku kesepuhan maka insyaallah Kang Haji upami orang tos keng pangampura ti rerencangan ti wargi sanes kantena perjalanan orang makin ringan insya ulah watos cenah ari di hajian mah cenah kumaha di dieu nah ayo ngomong teh ulah padu bae di ditu mah bujang-bujang kitu ngomong mah di dieu ge ulah padu bae leres teh Bu jadi pastikan insyaallah urang parantos silih hapun tenan naon margina kecap nu tadi teh aya leresna aya nu priyogi disampurnakeun leres ari di ditu teh kumaha di dieu leres Bu itu akan menjadi rutinitas orang nu ahli berjamaah dongkap di ditu insyaallah ahli berjamaah nu di dieu rajin sedekah insya nu di dieu rajin tilawatil Quran insya nu di dieu sok ngomongkeun batur di dituna tapi tidak selamanya nu biasa di dieu engke kumaha di ditu kumaha di dieu atuh karunya tukang sunat wae atuh beak gitu silakan tubuh ilallah terus
Kalimat yang indah untuk taubat Allah menggunakan kalimat naon bu, wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum. Upami telepat dina Quran Allah ngagunakeun dua kalimat, aya wasari'u aya fas'au. Wasari'u maknana segera tanpa proses, beda jeung pas'au ayat Jumat. Pas'au ila zikrillah, bapak nuju Jumatan kadangu suanten azan di masjid nuju di sawah, segera berangkat masjid ngalaksanakeun jolak Jumat ka masjid langsung kata karompok heula. Ada proses. Mun bapak wani-wani langsung ke masjid pasti dijemput jalma teu eling. Tapi ketika urusan ampunan, ketika urusan menuju taubat, Allah menggunakan bukan pas'au tapi wasari'u. Bersegeralah saat itu melakukan dosa, segera saat itu melakukan taubat. Tobat pula di engke sing kaburu jadi, tobat pula diundur-undur sing kaburu asup. Sareng bu, salatullah ala toha ala yasin. Tobat pula dinanti-nanti sing ibu kaburu, tobat pula dientar-entar sing bapak kaburu. Astagfirullah, kita dusun-dusun teh ibu ajang dewek nama mati. Oh padu nyambung, itu diniatan teh. Awas diniatan bapakna tereh. Naudzu bersegera berserah tobat. Tos nomor hijinya. Tapi punten kan, itu yang paling sulit dalam proses tobat itu adalah proses menyadari kesalahan. Ai tobat teh maknana kembali balik deui. Ibu bade ka Cilimus naik elep sabab wengin atau babalang musim hajat, tunduh keneh naik mobil elep nempel kana kursi pelor nempel. Tiba-tiba gua teh di Harjamukti, salah tak bener? Salah digeringkeun ku keneh teh bu bade ka mana pasar Cilimus kalangkung toh sia ieu mah karek bojong gen. Balik deui moal. Oh ada tidak merasa dirinya salah. Dan yang paling sulit dalam sifat asli manusia teh merasa salah. Maka pepeje Kang Diding sakulawargi, apapun yang terjadi itu pasti ada sesuatu yang pernah kita lakukan. Terus bae, manuzilal bala illa bidzanbin wa marufi'al bala illa bitaubatin. Tepati turun hiji musibah, tepati turun hiji cobaan, pasti karena ada dosa dalam diri kita dan hanya akan diangkat melalui proses taubat. Maka naon be kejadian itu, astagfirullah tobat, astagfirullah tobat. Karena akal kita tidak bisa menyelesaikan persoalan di sana Pak, kecuali perasaan merasa bersalah. Nomor hiji, keraskeun Bu. Nomor dua, tadi sabar Bu. Alhamdulillah, ingat berartinya. Nomor 2 tilu 5 Kang Diding sakulawargi, setelah kita melakukan proses tobat dengan sungguh-sungguh, maka nomor 2 tadi terus disebutkan bisin ayah hutang bisin ayah hutang, tapi katingali tina wajahna Kang Diding mah teu boga tebeutan ngomong. Nomor 3, pastikan rezeki yang dipakai wajib halal. Naon Bu? Ibu pernah ngadangu Pak, aya kisah viral, aya seorang ibu 7 kali berangkat ke tanah suci teu nempok Ka'bah sakali-kali aja. Untung boga budakna solehnya, mungkin zaman dulu ceritanya sebab 1 kali bisa daftar terus-terusannya. Eta harita si ibu tipa tebihan tos ningali Ka'bah, tiba-tiba tos payeun lebeng teu ningali Ka'bah. Budakna soleh bari beungar ngadu, Gusti palingan kesempatan ibu abdi tiasa angkat deh K2 sampai K7 kali, bahkan sampai meninggalnya tuh ibu teu ningali Ka'bah. Dan setelah diselidik, pengakuan seorang ustadz yang sempat menjadi konsultasina, ternyata si ibu mengakui anak lagi nyalir keterangan dosana. Salah satu ada kebiasaan dia seorang perawat, nuju jadna perawatna sok nuker-nukerkeun bayi demi uang. Bayangkeun katuker bayi nasabna kumaha eta kapayuna, dosana luar
baris untung cek menurut pengakuan Ustaz sampai mautna ibu tidak menyadari bahwa itu sebuah kesalahan. Makanya nu paling berat lain nu keur bayina Pak, tapi merasa diri tidak bersalah itu kan ciri sombong teh etanya. Jadi raddul haq, merasa diri selalu benar dan tidak mau dinasehati oleh orang lain. Maka pastikan rezekina anu halal. Ibu terang Bu, punten lamun rezekina halal mah di samping amanah ditampi, insyaallah rezekina tambah barokah. Aya ngadoa ibu enjing sok diaminan ku ibu-ibu. Allahumma inni as'aluka ilman wa rizqan wa amalan mutaqabbal. Gusti parinan abdi ilmu nu manfaat, rezeki anu halal anu sae, amal anu ditampi. Perhatoskeun muratibul kalimatna, tertib kalimatna. Hiji hoyong ilmu anu manfaat, nomor 2 rezeki anu sae, nembe akibatna amal ditampi. Jadi siapapun yang ingin sholatnya diterima, hajinya diterima, maka pastikan nomor hiji ilmu hajina, ilmu sholatna, kadituna tengah-tengah rezeki yang dipakai harus rezeki yang ibu sholat ngagemukena harga 1 juta tapi nanganjuk teu bayar-bayar. Kira-kira kumaha eta? Apalagi anu halal mah insyaallah barokah ari barokah teh naon Ustaz? Ziyadatul khair fima huwa min sya'nil khair. Tambah-tambah kasayang tina perkara anu sejatinya tos sae. Contoh, ibu seneng pisang nganduaan. Ibu seneng cau? Seneng. Eta cau raos tah henteu? Raos. Ku ibu teh diparinan coklat raos. Pasihan deui keju anu raos. Pasihan deui susu coklat anu raos. Kumaha rarasaan eta cau? Tambah raos. Karena sejatinya cau teh tos. Bapak gaduh doran pacul dirompok. Bere keju. Bere coklat, campur deui susu, letakan tah. Kumaha raraosan Pak? Teungeunah, lain masalah coklat nu teungeunah, memang dasarna doran pacul mah teungeunah. Kenawa keur ngaletakan doran pacul. Ibu gaduh rezeki, ladang tatanen, ladang dagang, halal tante. Sae tante, dimake hajian, kumaha akibatna? Barokah, tambah sae. Amin. Boga rezeki ladang maling, halal tak haram? Sae tak awon? Dipake hajian, dipake ibadah, dipake sodako, kumaha sila doran pacul di coklatan. Maka penting berikutnya adalah zakat, infak, sodako. Kangge naon? Kangge ngabersihkeun harta-harta urang bilih teu tamtos dina rezeki urang aya anu henteu halal. Nomor 3, nomor 4 penting Kang. Nomor 4 sabadana tadi nomor 3 nyaeta urang siapkeun dalam rangka menyempurnakan hajiat urang. Pilih teman yang tepat, pilih teman anu leres, anu ngajak urang ibadah. Karena ada ungkapan Arab, la tunfa'ul jarba kurba salimatan minha walakinna salimata tujrab. Upami di manis kidul aya jalma budug ulin jeung nu sehat. Nu sehat ka bawa budug, nu budug ka bawa sehat. Anu sehat ka bawa, maka lamun ibu alim budug ulah ulin jeung nu budug, ulina jeung nu keun nu budug mah sina ulin jeung nu supaya tambah. Walaupun berapa banyak para kiai baheulana pernah eta teh barokah tina ilmu budug deui. Ya, hubbuka ilal akhyar yaj'aluka minal akhyar walau kunta wa in kunta min qabli minal asrar. Berhubungan dengan orang baik, mencintai orang baik, lambat perlahan namun pasti akan menjadikan kita orang baik sekalipun sebelumnya kita bukan orang. Sebaliknya hubbuka minal asrar yaj'aluka minal asrar. Orang yang mencintai orang yang tidak baik, bergaul dengan yang tidak baik, perlahan namun pasti akan menjadikan kita bukan orang baik sekalipun sebelumnya kita orang. So kaina Kang contoh dongkap ke Madinah ya, dalam pandinten di ditu ya. Di payunan Masjid Nabawi teh ngaderedesnya Kang Haji kita aya nu ucalan itu icalan ieu upami orang salah milih rencang Ibu Asri silakan karek ieu geus lewat wa gamis alus tuh gamis. Oke baik deh geus euy bisin eueung ke mah.
ayeuna deras subhada aing geus ngaran kanu kitu Pak hawa pasar pancek Kanjeng Nabi nya pang goreng-gorengna tempat teh pang alus-alusna tempat teh masjid ahabbul bilad ilallah masajiduha nya wa abghadul bilad aswaquha. Jadi anu teu dipikat maka hati-hati lamun lebet pasar ayeuna akhirna kumaha nasibna berjamaah katinggaleun meuli baju dah henteu da mahal teuing. Ulah sampai aduh ari kali itu erek balanja mah geus montong haji anu atunya meuning ge di dieu datang ka pasar Tegal Gubuk ge lho Pak. Ya Bu, pastikan boleh tapi nanti pada saat jangan sampai istighol disibukkan ku haliah dunia anu ngopohokeun ahe ibadah. Maka titip dan itu sangat berpengaruh rencang orang. Yang terakhir ini yang paling penting Kang Idi. Siapkan menuju hajian umrohan naon tah persiapan ilmu. Ini yang paling penting. Wa kullu ma bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu sing sajalmi anu beramal tejeng ilmuna mangka amalah pasti ditolak teu diterima. Sak Ibnu Ruslan dina matan Zubadna. Jadi ibu kade ilmu teh penting. Ibu sholat berjamaah imamna si biko anu makmumna tiluan si beleguk si bolong si tolol imamna keur sholat teh hitut hari hitut teh aya dua aya pusaun aya durotun hitut teh aya suwantenan pusaun purpes aya nu mah teh durotun lamun hitutna keur sholat pusaun pelepes bae batal tante ibu-ibu batal. Imam punten kirang ilmu akhirnya imam kalah cicing baik atuh makmum teh saeutik-eutik aya ilmuwan batal ari keur salat hitut mah cek si boloon teh ieu eta imam hitut cek si bikon teh sia mah ngomong keur salat cek nu hijina untung aing mah teu ngomong ruksak salat gara-gara sami Kang dina ibadah hajian ge punten ari cek syariat mah ibadah hajian teh mohon gampang Bu tapi tidak boleh tidak gampang dimulai ihram lajeng wukuf ari wukuf teh cicing ibu bisa cicing heuh naon hesena cicing leres ari cicing gampang tah henteu ibu tapi nah gini ngeragu jawabannya ibu ari cicing gampang tah henteu bener gitunya kan leres abdi emut Imam Ghazali pernah menyampaikan begitunya ta'allam tut abdi berjalan ya berjalan non belajar berjalan lempang 2 tahun tiasa tapi abdi belajar cicing saumur hidup teu bisa eta Imam Ghazali jadi hese kene cicingnya punya wukuf itu cicing tawaf muter gampil sa'i berlari-lari kecil tahalul nyukur di mana anu hese narukun hajian artinya secara syariat pun tetapi punten cicing nama ke ilmu muter nama ke ilmu semuanya pakai ilmu karena punten naon beda nasi banget jeung wudu nu ngabedakeun niat jeung ilmuna makanya ibu-ibu supaya tawafna bermakna supaya ihramna bermakna sya'i'na bermakna maka kudu dibarengan ku ilmuna naon wajib nyupri amal nu bisa nepungkeun ridho Allah oge rasul dipentingkeun kahijina ilmu nu mereskeun taat seperti ibadah haji wudu salat kadua ilmu nu mereskeun pateka dan katilu ilmu nu ngabersihkeun hati dupi ilmu tilu iya sadayana hukumna fardu ain diuningana eta ibu karah ka Allah bae
yusahihu ta'atan wa aqidatan wa muzakkiyal qalb. Ilmu hukumna fardu ain teh tilu saur Syekh Zainuddin Al-Malibari dina Hidayatul Azkiyana. Hiji ilmu tauhid, dua ilmu yusahihu ta'atan nu ngabersihkeun nu ngesahkeun taat ibadah, ilmu fikih, anu katiluna ilmu akhlak. Tilu kan, hiji ilmu tauhid, dua ilmu fikih, katilu ilmu akhlak. Insyaallah ilmu fikih mau dibahas di dia tadi sore Kang Didin parantos ngawitan manasik hajian di Kabupaten ke-28 di Salapannya Kang 33 hiji di kecamatan. Insyaallah-nya gabung mau ayeuna mung pamit telepat 7 kelompok bimbingan manasik nu diselenggarakeun ku pamarentah Kementerian Agama Kabupaten Kuningan. Bahkan aya kecamatan nu teu aya jamaah Kang. Sepertos abdi di Mandirancang teu aya, Hantara teu aya. Alhamdulillah Kang. Insyaallah fikih manasik ilmu fikih insyaallah bakal didugikeun insyaallah. Abdi hoyong dua wae nu kahiji ilmu tauhid, anu kaduana ilmu hikmah. Ibu, kenapa penting tauhid? Tadi ayatna tos didugikeun. Allah nyebatkeun dina surah Al-Baqarah ayat 186 wa atimmul hajja wal umrata lillah. Bu, sampurnakeun ibadah haji sareng umroh kurang lillahi. Ketika Allah menggunakan kalimat wa atimmu, sampurnakeun hajian, berarti ada ibadah haji yang umroh yang tidak Kenapa tidak sempurna? Salah satu motivasina lain karena Gusti Allah ya. Bahkan di penghujung ayat hajian pamit telepat ibu-ibu sok maos doa ayat 200-nya 201 Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina azab. Disebat nanti doa sapu urang Arab ge teu ngartieun tah doa sapu jasa. Urang Indonesia mah hebat eta doa, tapi kade hilap Kang di samemena ayat Rabbana atina aya deui faminan nasi may yaqulu Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Orang beres hajian anu ngadoa kieu Kang, Gusti sukseskeun jabatan abdi, majukeun usaha abdi, duit abdi kaloba, kajeun di akhirat asup neraka ge. Aya model gitu aya. Mungkin secara zahir lisannya tidak, tapi yang melulu dipinta dina pikiran dunia. Maka wa atimul hajja wal umrah. Urang mah hoyong doana teh nu ayat 200 hijina bahagia dunia, bahagia akhirat ditebihkeun tina siksa api. Karunya teuing hirup jalma nu asa aing neang dunia berang kana ibadah duka. Nu penting hirupna ginding, nu penting hirupna an-nabi sallu salawatullah alaihi wa yanalul kullu man shalla alaihi kullu man. Dulur-dulur sing pada syukur, sing inget kanu diluhur, jadi jalmi ulah takabur, sing kaasup jalma kufur. Saha jalmi nu hoyong berkah, nikmatna terus ditambah, kade ulah poho ibadah, sangkan hirup teloba susah senang lainku duit. Nah untuk ibadah kan ibadah lillahi ta'ala. Boleh sebelum berangkat Gusti abdi teh gaduh putra teh acan damel teh acan nikah teh acan rumah tanggi hoyong barokahna hajian, boleh itu Imam Nawawi membolehkan, tapi tetap ujungna lillahi. Maka sakedik urang bahas ilmu hikmahna tos eta nawaitu lillahi ta'ala, kedah karena Allah. Naon margina ibu-ibu penting. Maka wayahna Kang eta nu ngaruksak ibadah niat teh kudu dipikeun. Naon nu ngaruksak niat ikhlas teh? Sutari. Naon Bu? Aya di mana sutari aya? Teangan, tewak, paehan. Eta nu ngaruksak ibadah. Punten Kang. Ieu teh singketan suna teh sum'ah jeung ujub. Ingin didengar, merasa diri paling benar.
takabur padituna ria, sum'ah ujub takabur ria eta nu ngaruksak ikhlas. Sum'ah ingin didengar misal wangsul ti hajian kete Kang Diding teh disauran ku datangga tanapi ku rerencangan pengawas Pak Diding tuh ngaliuk Pak Diding tuh ngaliuk 2 kali karek 3 kali ingat eta teh geus hajian Haji Diding tita tadis yang ngomong teh haji naudzu ieu di ditu lain ngomong ke nyaritakeun aya jalma di haturanan pedahna tulisan kan kapungkur adi masih emut nuju alit aya ieu mah pengalamannya kan aya meureun namina teh misalna Asep Sofiudin BA eta BA na teh BA teh kapungkur teh keren bisa eta BA ya BA na leungit teh balikeun deui sia undangan eta BA kan sia naudzu Kanjeng Nabi bae ge teu pernah dipanggil Haji Muhammad terus teh eta mah haji teh kangge tanggih manawi kan pangemut-ngemut haji anjeun teh geus haji emut geus haji gitu. Maka ibu-ibu nawaituna kana kenapa ini menjadi penting 2 Kang 1 kenapa harus ikhlas kalau tidak ikhlas leungit Pak Al-Baqarah 2:4 famasaluhu kamasali sofwan seperti aya batu ageng lajeng aya debu tiba-tiba datang naon tah cai maka wabilun fa'asobahu tarokahu sholat leungit sadayana capek gawe layak tiruna ala sayin mimma kasabu 40 juta hilang melayang munggu Allah upami henteu kadituna wallahu la yahdil qaumil kafirin sekalipun berulang kali berangkat haji tanpa nilai keikhlasan maka tidak akan ada perubahan semua keng hidayah Pak maka ulah heran aya jalma hajian umrohan tiap tahun laku lampah gitu kena gitu berarti ada motivasi yang perlu diluruskan. Nomor 2 ini paling penting kan. Kenapa harus ikhlas? Kalau tidak ikhlas cepat capek kan. Abdi pernah nih silaturahmi kabarukannya kaja minutos angkat hajian uwi teh pan doana ijabah. Abdi teh hoyong didoakeun tapi komentar pertama Ustaz kami mau mangkat deui hadeuh capek. Hajian teh percis kieu ibu-ibu punten binaros ari ngurus salaki capek tante ibu-ibu subhanallah ibu jawab dengan penuh kejujuran oke? Ibu ngurus salaki capek tante aya nu capek aya bapak-bapak jadi suami capek nggak Pak? Capek terima kasih atas pengakuannya Pak. Ibu-ibu kira-kira paku jantan paku capek tante tapi kuna enu 3 kali 4 kali hayang jadi ku ibadah tah eta terus kajawab ibu-ibu kenapa banyak guru yang mudah lelah ngurus anak-anak di sekolah kenapa banyak pejabat yang mudah lelah ngurus para rakyatnya jawabannya karena kurang ikhlas di mana teorina Imamuna Ghazali rahimahullah nyebatkan manusia terdiri dari 2 unsur aya unsur tanah aya unsur ruh unsur fisik aya unsur psikis lolobana urang gawe jeung ibadah teh ngalibatkeun ngan saunsur fisik na ungkul ruh na teu ngiring damel akhirna mudah lelah contoh bising can hartos ibu tuang gurame aya bandeng aya celem aya tapi hate ibu nuju seueur ka pusing mumet kira-kira tuangna raos moal kajen HP Nokia laptop Toshiba motor Honda mobil Toyota duit di mana-mana dahar moal miras dahar moal tibra sare moal mirasa naon margina batin keur kasiksa sabab ngadenge beja salaki kagoda deui ku budak SMA leres teh Bu yang bikin ibu nyaman enak tuang teh deungeuna ka hate ibu bapak tuangan seukur disarengan uyah jeung sambal komo dibarengan ku nu ngora peuteuy jeung jaat sabab teu ngeunah jeung jaat kolot maliat tapi HP bapak nuju seneng happy kira-kira tuangna raos tante Pak yang bikin kita makan enak lagi-lagi bukan dengan tapi suasana batin kita begitulah ibadah begitulah bekerja kalau dibarengi dengan hati akan terasa nikmat insya Allah sing can percaya ibu boga salaki jam 11 peting karek wangsul asup angin menta dikerokan rek dikerokan moal astagfirullah iya kontraproduktif jeung tadi ya. Bo bade dikerokan ikhlas kudu ikhlas sabung teh ikhlas ibu akan cepat lelah bukti nanu kumaha ngerokan teh ikhlas ngerokan mah anggar kukulutus anggar
contohan ulah ngerokan salaki jam 11 peting teu ikhlas ngomong teu anggeus-anggeus bapana disiar geus kolot kulit geus ipis balik jam 11 peting geus asup angin mah aing sia nu ripuh isukan balik jam sakit ku aing dijejek sia cek indung teh cek bapana teh da lamun aya nu lain mah yang nyuruhnya aneh. Kenapa sama nggak ikhlas pak? Nggak pakai hati. Tapi kalau ngeroknya pakai hati itu apa? Kasehat apa tetos sepuh kulit totos ipis. Upami udur komedi kata ayah napan mamah teta epak itu kejem saha deui. Wayana apa? Kayak anjing mah ulah wong itu nguina jam 1 peting baik. Kalau ibu mengurus suami hanya karena materi, maddah, fisik, cepet capek. Dan itu rata-rata desa imbang jeung kacapean leus teu Pak Guru, Pak Kiai ngawurukan murang kali ibu aslinya ngawurukan murang kali di sakola ngan ngandelkeun maddah materi fisik gaji nu geus lewat rekening cepet capek. Terus teh Bu, Pak Guru, pamong perangkat ngarasa ukur ngandelkeun siltap anu kadang teu angger nyawakunya. Dongkapna cepet capek mudah lelah Kiai kaditu kali mau balik ceramah ngarasa ukurkeun pamere tinu hajatan cepet capek. Tapi kalau melibatkan hati, ruhnya diikut bekerja, ikut ikhlas, ikut sholat, insya Allah akan terasa lebih enteng. Maka tiaina kapayuntos lah ilmu fikih mempercayakan pertebal ilmu ikhlas. Insya yang terakhir ilmu hikmah penting kan. Naon margina berapa banyak orang yang tawaf tidak mengerti makna tawaf, akhirnya tawafna lagun sia-sia. Aya deui nu sa'i teu apal ilmu sa'i kalah teh selfie. OTW sa'i. Mungkin mangkat deui ti Mekah ka Muzdalifah OTW Muzdalifah. Oh beak bae kudu kitu geus cangkel belah dia pindah ka belah dia. Nanaonan atuh ibu-ibu. Maka pastikan pahami setiap rukun naon tah rukun hajian. Ihramna emutkeun kana maot aya perlambang acuh bodas. Kita tuh manusia biasa berkumpul dalam berbeda-beda komposisi, berbeda-beda posisi, berbeda potensi, tapi itu nasibna sarua. Leres Bu. Terus nalika tawaf kan abdi kayak ilmu tibun guru. Nalika tawaf ternyata bacaan yang sunnah cuma 2 Pak. Dina tawaf teh setar ti Hajar Aswad nepi ka maqam Ibrahim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hafal ibu-ibu? Mangka eta nepi ka maqam ti maqam Ibrahim nepi ka rukun yamani bebas mun apal cenah doa putaran hiji ieu 2 3 mangga sae Kang. Upami teu aya ulah maksakeun ke urang ganti wae doana naon Kang ku Indonesia ku Sundana jero hate teu ti mana ti maqam Ibrahim nepi ka rukun yamani. Misalna Kang Haji garu putra sabaraha? 3 doakeun tah putra nu 3 istri matos kantenan mangkat. Hiji doakeun urang heula sareng istri dina putaran pertama Gusti abdi hoyong rumah tangga anu tos sepuh sing janten rumah tangga picontoeun kangge para putra abdi hiji. Lajeng putaran kedua doakeun anak anu kahiji, katilu putaran katilu terus beseep doakeun dulu doakeun sah. Nembe ketika sudah nyampe rukun yamani doana digentos deui ti nepi ka Hajar Aswad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Sok upami dilanyepan boleh pertama subhanallah walhamdulillah tidak ada yang tidak mungkin buat Allah apapun permintaan kita. Masuk di maqam Ibrahim ka rukun yamani urang sok maos doa dunia teu nanaon di dinya sok, tapi terakhir ketika menjelang akhir lebet deui ka Hajar Aswad tetap dikunci doana Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Ujung awali akidah, tengah-tengah doana dunia, di ujungan tetap orientasina dunyana kangge Gusti. Ibu menang tengah doa kieu, Gusti ya Allah abdi hoyong artos seueur. Menang tante? Menang ngan ujungna kudu aya Robbana atina. Bedakeun lamun ibu ngan saukur menta duit naon bedana batur kabeh marenta. Lamun ibu ngadoa hoyong jabatan sarua batur ge, tapi ujungan Robbana atina Gusti abdi hoyong artos seueur kangge bekel ibadah. Abdi hoyong jabatan anu lur kangge nulungan rakyat.
selalu orientasi ujungna atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Itulah makna dina tawaf. Teu acan deui dina sa'i, teu acan deui anu sanesna. Eta Kang, jadi minangka pangemut-ngemut, mudah-mudahan tilu ilmu ieu, ilmu ikhlas, ilmu fikih sareng ilmu hikmah. Terakhir Bapak Ibu, Gustabuh tilu. Alhamdulillah. Teka bagian yang ibu-ibu nutacan mangkat. Ibu hoyong angkat hoyong. Artos cot aya tapi kabita kudu kabita teh buahna nurutan. Gitu. Keinginan seperti orang lain itu penting. Asal ulah jadi hasud. Ari hasud mah geus aya tamanna jeung karoha. Ngewa kana nikmat batur jeung hayang ngarep-ngarep leungit. Ibu yuk sasarengan sareng sim kuring. Labbaik Allah labbaik la syarika lak labbaik inna wan ni'mata lak wal mulka la sahajal minu hoyong kahaji tapi artos najan can mahi, can aya ngabohong. Sahajal minu hoyong tapi artos najan can mahi, aya keneh wae can mahi. Saur Nabi aya 4 rupi nu nyamian pahala kahaji sanao can angkat katana. Aya sabaraha Bu? Hiji man shallal ghadata fil jamaah summa qa'ada yadhkurullah hatta tatlu asyamsu summa shalla rakaataini. Bu, ibu keenjing salat subuh berjamaah di masjid tong wangsul heula antosan panon poe kaluar lajeng seueurkeun dzikir maos Quran jeung sajabina lajeng ibu salat isyraq 2 rakaat pahalana sami sareng hajian tamatan. Kosong ibu. Para ulama benten sareng salat duha. Ari salat duha mah bisa di bumi. Salat isyraq mah kudu berjamaah heula subuhna. Pahalana sami sareng hajian. Insya dina hadis nu sanes sahajami anu salat maktubah berjamaah sapatos hajian. Insya mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji. Eta lembur keneh wae aing beri tukang. Mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji henteu karasa capena sabab aya pamaksud hujan angin dardar gelap ukur payung nu ngiuhan najan poek bari leueur teu paduli kajeun nu penting mah tiasa dugi ka tempat nu rek dituju rek ngalakon kawajiban nu teu meunang ditinggalkeun salat nu 5 waktuna berjamaah migawena 27 derajat ganjaran tinu kawasa pemaula. Oh ditinggalkan salat berjamaah tos hiji. Yang kedua man roha ilal masjid sahaja manulung pangka masjid la yuridu tidak ada keinginan lain illa yata'allama khairan aw yu'allimau atana kecuali belajar atau mengajar maka sami sareng pahalana pahala hajian tolabul il senenan aya senenan salasaan perempuan komisan jumatan sabtuan mingguan nu ngajina eta kena tak gonta ganti. Sahajal manu lempang di jalan ilmu Allah gampilkeun jalan surga nu tangtu malaikat dan jangjang kanu ngaji di mana lempang karena ridho ilahi. Ari belajar hiji bab tentang ilmu ngunggulan rakaat nu tangtu luar
itu Sir Jainuddin Al-Malibari. Tilu Bu, jalan surga Allah gampangkan, malaikat rela sayapna untuk lumakuna zaman ilmu. Belajar satu bab sami artosnya 100 pahala sholat sun. Allahu Akbar. Sok seurkeun tolabul ilmi. Nomor 3 amalan nu nyamian ibadah haji saru Kanjeng Nabi. Sahabat dongkap dicarioskeun ku sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ya Rasulullah, abdi hoyong ngiring jihad. Manawi ningali fisikna mengkhawatirkan. Terus Kanjeng Nabi naros, hal baqiya wahidun min walidayk. Ibu Rama masih aya kene tante? Qala aya ummi, ibu abdi masih aya. Sudah kamu pulang, falyattaqillah fiha. Bertakwalah kepada Allah, berbuat baiklah kepada ibumu. Karena ketika engkau melakukan itu, fa iza fa'alat anta hajun wa mu'tamirun wa mujahidun. Orang yang berbuat baik kepada orang tua satak terkepot dengan penuh keikhlasan, maka sami sareng ngengingkeun pahala hajian umrohan jeung berjihad di jalan. Tekaci angkat kehajian indung bapa dinya nyeri unggal dinten naudzubillah. Yang terakhir amalan hajian anu nyarupaan pahala haji nyaeta tutulung kanu butuh tatalang kanu susah. Dan itu ada satu riwayat ketika seorang Sa'id Al-Waffa berangkat ke tanah suci, di perjalanan ada orang yang lebih membutuhkan, bekalna dipasihkeun, ada janda beranak 6. Aya janda di dia beranak 6, bekalna diambil nulungan. Akhirnya tercatat beliau haji mabrur walaupun tidak berangkat ke tanah suci. Tapi perlu dikritisi ya, keterangan teh ibu-ibunya bukan berarti Gus kudu mangkat ke haji. Sambil menunggu, lakukan sesuatu yang kita bisa membahagiakan orang. Terakhir Bapak Ibu, mudah-mudahan doakan Kang Diding Kang Saremengan menjadi haji hajah yang mabrur. Dan ketika ditanya wa ma birruhu, apa ciri kemabrurannya? 2 diantawisna Kang kahiji nyaeta sae nyarios, nu kadua nyaeta it'amu ta'am wa tibul kalam, berehan sareng sae nyarios. Ulah wangsul ti haji teh koret merege, dan jangan sampai kita disebut haji 2 kali. Haji teh mending cek nu hajian teh mending aing mah koret-koret ge haji daripada jadinya nya koretnya can. Kadua tibul kalam sing sae nyariosnya punten, makana di ditu dilatih pala ropasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, temenang porno bimakna jima kadituna, temenang pusuk melakukan kriminalitas kadituna, temenang nontah jidal papasean menimbulkan amarah. Itu sangat waspadai ulah sampai dilakukan, termasuk sepulang ulah sampai ayah haji para teakur jeung sampai nyambulu. Na'udzubillah. Mudah-mudahan 2 karakter ini akan menjadi ciri kemabruran haji. Sebab ketika mabrur akang subhanallah laisa jazaun illal jannah, tidak ada balasan haji mabrur kecuali surgana Gusti. Yuk sawang sulandi urang doakeun kayak ditutup ku Pak Kiai doana. Mudah-mudahan nutos angkat, mudah-mudahan sing tetep dijagi kamabruranna, anu teu can angkat mudah-mudahan diparinan nasib jeung nisok tiasa sapertos Kang Diding sakulawargi. Yuk sasarengan labbaik Allah labbaik la syarika laka labbaik inna wal ni'mata lak wal mulk haturan wilujeng angkat Bapak Ibu calon haji sadayana ngiring doa mugi salamet angkat mulihna labbaik Allahumma labbaik labbaik illal wal ni'mata lak wal mulk kupai panangan hatur wilujeng tetes cisoca sami ngiringkeun
pada doa mugi ngabulkeun jamaah haji mugi wangsulkeun ya Rabbi sholli wa sallim ala nabi khairil zurna Makkah wa ila Zamzam Muhammad alaihi salam. Khusus kanggo Kang Diding sakula warginya ya. Hatur salam ti abdi sadaya kajungjunan Rasul nu mulia ke di raudhah di ditu ya. Mugi sadayana aya kubra ka baitullah labbaik Allahumma labbaik labbaik syarika lak labbaik illa wan ni'mata lak wal mulka lak sakitu manawi Kang Didi nu tiasa kapihatur tebih tina cekak tebih tina sae mangki kasayan hakikatna milik Gusti Allah mung sakedik pangemut-ngemut mudah-mudahan aya manfaatna tong hilap ibu-ibu terus berusaha menjadi istitoah menjadi orang yang mampu sambil orang melakukan amaliyah anu gaduh kualitas pahalana sareng haji sareng umroh mudah-mudahan aya manfaatna kalian dipungkas al-afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.